panitia di Alas dan Daka. Tempat Rama, Sinta jeung Laksamana keur ngalakonan panyingkiran. Kahirupan dinya sederhana, tapi pinuh ku kaharmonian. Nepi ka hiji waktos, aya kejadian anu ngarobah sagalana. Sinta, biru jeung enjing. Kumaha damang ayeuna. Angin di mana aja karen seger pisan. Alhamdulillah, damang Rama sama urang ditinggal keadaan di rupa barengan jeung Rama teh pada dicekap di tadi. Kang Rama punten. Abdi bakal ngindar heula sabuneureun leuweung. Soalna kiwari aya suara-suara aneh di kamari penting. Punten. Oh, muhun Laksamana. Sok. Asa ulah jauh teuing. Muhun. Rama. Di tempat sejen, Rahwana, Raja Alengka, kagoda karena kaendahan Sinta. Anjeuna boga niat goreng pikeun maok Sinta. Sinta nulisna ngalikeun bulan. Kuring moal tenang mencan boga anjeunna. Kudu aya cara. Tingali eta, hijab emas, endah pisan. Abdi hoyong saembat, biasa ulah ditewak. Sinta, eta asa aneh. Upami Sinta hoyong, abdi bakal ngayakeun. Laksamana, Laras Kang Rama. jaga Sinta. Ler, siap. Laksamana, Rama butuh pitulung, lancang tulungan anjeunna. Sinta eta teh saukur tipu daya hungkul. Tapi ku kituna abdi moal tiasa ninggalkeun anjeunna. Sinta, ayeuna anjeun di kuring. Bahwana, ulah pangjurung ieu teu pantes. Mah anu bisa nyelametkeun anjeun. Tilu. Rahwana, lepaskeun Sinta, eta jadi dosa gede. Jep ayo, tong pipileun. Rama, Sinta dibawa Rahwana. Dibawa ke Alengka. Jatayu, sanu ngalakukeun ieu. Rahwana. Firdan. Sinta, Rahwana, kuring moal ngantep kejadian ieu. Kang Rama, hai urang kawetan. Di wetan aya monyet anu bisa nulungan arurang. Anu mah namina. Kang Rama, abis siap ngumbaran ke Alengka. Anoman, bawa cincin ieu. Suhunkeun ka anjeunna. Yen urang nyalamatkeun anjeunna. Nuhun. Siap, Kang. Lepaskeun Sinta, ya Bob. Kalau mau cilaka ke negara. Cici ngebisana, anjeun teh nyaha ka hancur sorangan. Rahwana, aya benerna oge selalu bisana. Kudu mikir jero. Henteu, urang mau mundur. Kuring bakal ngabela Raja Rahwana. Wahai musuh, mana mau bisa ngelikeun keadilan? Rama, abdi dipaksa perang, hapunten. Kumbakarna engke bakal aya kasatiaan anu dihargaan, tapi perang moal bisa dicegah. Rama, abdi parantos nunggu salahna. Sinta, kabeh masalah geus kaliwat.